Duh, Yuk. Mana sok kitu tara? Ngosok atuh hitut mah mang, piraku ayeuna keur kembung nah hewat. Bener eta tuh osok. Aslina atuh ari emang. Heuh atuh ari osok mah. Mang ai kitu teuing aduh kabina-bina atuh. Kitu teuing ulah. Assalamualaikum. Salam. Duh, aya geuning. Duh, SMS. Emang leh. Ah, biasa we keur mang ieu. Aduh. Si Ibi ka mana mang si Ibi? Tuh, keur di dapur. Di dapur. Heeh. Ini tuh pangnyieun-nyieunkeun kopi gitulah, ai mang kudu pangnyieunkeun euy. Kayak sina ka dieu. Nyi, ka dieu nyi. Eh naon Kang? Eh, aya maneh dul? Heeh. Bi, Naon? pangnyieun-nyieunkeun kopi atuh aduh, udaheun keur usum tiris kieu. Aya ngopi nyata ka dieu teh. Teu bisa nyieun kopi mah. Ari eta si emang pangnyieunkeun ku ibi eta. Ada lain nyieun eta mah da urang mah teu bisa nyieun. Ninyuh aya oge. Mun ninyuh bisa. Eh nyieun mah teu bisa, sanu bisa nyieun kopi. Tapi heuh ketang euy. Heuh nu bisa nyieun mah nya. Ninyuh jelema mah bisana angin nu maha kawasa nu bisa nyieun mah. Hade pisan mang bener boga pamajikan teh aduh teu nyalahan mang bener pamajikan teh calakan hade. Pamajikan urang teh hebring. Segala nyaho.